Oh, jadi nu kitu nu gaib teh. Tah nu kitu ku aing mah diciptakeun laguna. Bulan Mulud nu kamari. Alah, mana tunggu eta. Bagus, ulah wakar video klip teh cuy. Ngarah penasaran dulu. Oh nya, pokokna judulna Amplop Gaib jeung Monyet. Oh, jeung monyet sangeunah menyebut monyet. Eta album Abah ayeuna 2022 can muncul kade. Oh, lain urang waas lamun di dinya nyanyi di luhur panggung urang jadi MC na. Ya. Eta nyebutin dulu lagu. Ini dia Abah aneh dengan lagunya Monyet. Aduh, aing asa tengah Monyet teh pisan. Itu sia teh. Kuanian. Monyet teh Abu Haji ah. Bu Haji mah teh cakap teh. Ah kitu tapi belah tuasa. Eta kusangeunah nyebut. Alah Pak Haji apunten nya. Kudu kitu monyet sih. Iya mah contoh. Lain contoh-contoh. Mangga ieu lagu saya judulna. Heeh atuh. Oh, monyet teh gede ambek. Dina Haji, hate. apunten Pak Haji nya. Pak Haji mah tara gede ambek ih. Lain tara gede ambek di dinya na atuh kudu ieu. Oh, ta eta anu batak jadi penyakit jantung teh kitu. Ambek teu bisa dibawa ke pabrik. Dibawa ke pabrik. Tah, kumaha? Jual tentara mabok haji omat. Ai mabokna kumaha? Pan pas ieu. Jalan teh kitu nya. Jalan teh Leo. Heeh. Jalan ieu teh anu ngaran teh? Gunung Gelap. Gunung Gelap tah. Pak Haji bade roti. Sing goreng geus ruyur aja meureun. Ke sakti. Pak Haji rokok. Da teu kuat ai terakhir kumaha? Pak Haji ceu hayang naon? Heuh, juga supir kieu. Iya. Eren. Eureun, supir eureun. Pak Haji eureun lompat ka handap, borolot eta gitar. Segala aya. Tam-tam. Astagfirullah. Lain ulah rasa mana? Eta daun drum. Lain ulah rasa mana tukang musik mun kuat segala aya. Kita judi pijit. Allahu Akbar. Pak Haji ka UGD. Aduh. Ngimpi naon ieu Pak Haji? Punten. Ieu mah Pak Haji ieu aya hiji deui. Ieu mah soleh. Oh. Tara ambek tinggal kieu tadi. Oh, ngan baeur sia. Ambekna teh engke mun datang ka imah. Si anen cenah. Aing nyarita teh sok leuwih. Ini pasti oh, beja. Wah, ayo bos anak kitu soek cenah. Pernah kajadian lagu judi wek. Naon kieu. Allahu Akbar. Takbir. Cek apa teh? Maaf. Oma soek. Alah, ya Allah ya Rob. Si bapak sini hayang ditahan. Allah, alhamdulillah ya Allah. Aduh, Gusti nikmat, nikmat. Mohon maaf pengajian. Mudah-mudahan janten berkah. Tapi bisa saja oma ieu aya raina. Aya deui raina ieu teh. Oh ih. Sedek kieu. Apa aja? Nah, cai. Ngomong itu mun keur nyanyi pecah. Tadi nah ningali ambek lah. Antara ambek pisan ieu mah. Sok kumaneh? Kitu Haji. Kumaha? Kumaha? Ji cing aja teh kieu we. Jog teh ka UGD we. Alah, beli hoyong ninggal Pak Haji ulah hilap. Ketik aya di dinya di YouTube non Yusuf non. YouTube. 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 Cek uing naon? Yusuf. Salah sia teh kena YouTube sia teh. YouTube ngalain Yusuf manehna. Kata YouTube. Carana gampang. Kumaha? Ketik Abah Anen Channel. Oh. Di YouTube aya. Aya. Hoyong ninggal Pak Haji keur nganggo ieu sorban bodas. Aya. Ka dieu bodas, ka dieu bodas. Pas melong ka abdi, bokir. Bokir. Aduh, itu Pak Ustad geus nungguan aya dipanggil. Hayo we ngecebrek. Pak Ustad. Ih, bagian Pak Ustad deui ayeuna teh. Iraha. Ayeuna. Saha? Nya Pak Ustad ayeuna bagian Pak Ustad. Heeh. Kututut. Nah, kumaha sia? Urang panggil ku Pak Ustad ya. Urang ucap teh minggu ieu mangga Kimildi. Kimildi. Laki-laki hamil abadi. Lain hamil bureuteuh we ieu mah. Ya aduh. Alah, sokosan panggil Pak Ustad aduh. Ya, kanggo